sedem gulau Dina pangajak ngajak Kalamina kumaha meneng teu Sisi bangsa isi bangsa sadayana Sanggeut meunang udang dan kami mulai Ninggangugana ayeuna gelar kasenian Sunda Purwani urang sabangsa urang sami raksa Allah Pak Haji Sidik oh kantenan Dipiring kurupi gending lumayan Pak Haji Momong panglipur mana alah Kang Eman mun orang eling mimitan tang tumo kamalinaan laku sok make aturan sagala rajang ugaran alah Kajong janang berung tanpa uga
Atulah nu utama saya budi kasasama. Terima dari kami beragama Allah Jang Berlin Mendra winulan sastra tinuara panjang inga wusin nenggih kanda Purwantara. Pasane Purwa apa? Purwa hartosipun wiwitan. Tara iku apa? Tara hartosipun kraton. Kraton mana nu serius ayeuna sun? Kraton ingkang diango jejer cinarita boten wenten malih. Mana nu kasempat? Pejabi ti salebeting pagelaran Jawi Kraton Nagara Alengka Dwirja. Ieu nah. Ingkang dados nalendra dudu telu dudu loro angin sewiji-wijina hingi bibisik Prabu Rahwana. Mawe mahkota sekar kelewih tinaretes ing sosok samurupmu biar kadya kunang-kunangan. Gagah sakti mandraguna tutas tina katimulan kagagahan kasaktian lan kamandra guna pasewakan busana maneka warna busana maneka warna maneka warna Sriti nuning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna serba kapus ketemudian nangiang pajrahing sarwarukma ya sarwarukma rengking manik narawata ya narawata Prabu Rahwana ingkang sampun wonten ing setingil binaturata lengahing dedampar dentap pinalipit ing sososari nenggana waratna lemek babut prangwedani ginanda widajebat kasturi lan sinebaran sari-sari mawe raksukan sing sarwa endah ditaretes nginten rinukmi watek wantos raja berat beunghar Turanan lingih juru talung tika kasih sayum sana Uni
gairah kangan di kakawedaling lisan maka kula dina waktu ayeuna cepina dama paduka nampi kana pembagi kalayan ngahaturkeun semarah baktus kohnyuk panjenengan Sri Paduka iya diterima sayung serana nirewas lamun tetuman kali nati eta bilih kirang tata kirang titi duduga priyoga cologog sareng sajabina maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana bilih aya cara nuka canak ti desa nuka bantun ti kampung nuka jingjing ti pakemitan anu teu sapuk sareng mamanahan malum anu disuhunkeun ya dimalum yum syumuhun aya pikir sainang raon acuh purwa panjenengan kersa nimalan ya sayung serana saperkara purwa kukula dihaturanan linggih kaula nganuhunkeun sampean geus bisa nyaosan kana pangangkir kaula kadua nati eta kula dek masrahkeun panghargaan anu saluhur-luhurna gawe maneh katiluna memang aya hal-hal anu baris dicaritakeun ngeunaan kajadian nu kaalaman ku kaula nu kaalaman ku nagara dina waktu ayeuna kaayaan negara alangka dina waktu ayeuna sasat runtang ranting acak-acakan leres ku ayana serangan ti negara Kiskenda nyaeta anu dipimpin ku raja monyet anu ngaran Sugriwa nyaeta mantuan kana karepna si Batara Rama mantuan kana karepna si Batara Rama maru aing katurug-turug kakuatanana oge Rusia strategi perang teges benang ku pihak musuh ku ayana si Wibiksana adi aing anu bungsu ayeuna keur ulun kumaha di si Batara Rama teh si jahat munek aing leres deui timalan ku ayana dulur kaula ngemasing pati tu makaning perlaya si Sarpakinaka deui paman Prahasta sampun ngemasing pati itu makaning perlaya oge anak-anak kaula anu sasatna dina waktu ieu memang maneh geus laporan sabaraha hiji anak kaula anu geus korban hamuing-amuing nepi ka kieu nasib kula sayum kudu kumaha kula waktu ayeuna bobot pangayon timang traju abot enteng aya di selera panjenengan weduk aya di Ratu Gagah aya di Menak bade ngiringan we jisim abdi mah Gusti ya kari-kari ieu hate ngaranna ge hate da puguh hate dipangpalerkeun ge hese duriat anu nyayang dina dada birahi anu ngancik dina ati kaula tetep kajen ancur lebur papan kari tulis jeung tibatan masrahkeun Dewi Sinta sayum serana sabab naon timbalan ya beki dia beki karasa pamajikan aing anu 80 punyul hiji di bawah hees teh ku aing asa hees jeung gebog
Amin. Untuk istimewa wawa. Nyaeta pangaruh duriat anu can laksana ka Dewi Sinta. Kudu kumaha atuh kula dina waktu ayeuna. Lamun teh mah teu kauntun tipung kata Mang Beas laksana ka piduriat ka Dewi Sinta kajen pae ngabale bangke ngajampana bugang kaula. Sudi mati suka perlaya ngabebengkang teu aya kalanganana. Sanajan geus ditebus ku anak anu korban di medan Danalaga, anu pati di medan jurit, anu hancur di medan tempur. Sanajan ditebus ku dulur kaula nu awewe Sisarapakinaka, ayeuna cikeneh ditebusnya tak kumaotna Paman Prahasta Patih Nagara. Tetep ieu hate moal bisa dipangpalerekeun, henteu perlu ku dibeberah. Ampun sayung. Itu sabenerna kaula eukeur katambah kanyeriannya eta ku si Gunawan Wibiksana bener-bener ngamusuhna ta si kurang ajar dulur sainung sabapa. Katurug-turug anu demo beuki loba nyaeta supaya aing lengser tina kaprabon. Sagala rupa didurukan, sagala rupa diawut-awut. Hai kabeh nabi sayung serana. Sayung bulan. Mental laporan kumaha kaayaan anu dara remo. Walah Gusti. Jelegur palih kidul, beledag belah wetan jeleger belah kaler, cing carorowok belah kulon. Aing supaya turun tina kerajaan numawi nyaeta mamala tina ayana perang. Alangka sareng urang kiskena dina waktus ayeuna panginten karaos. Ekonomi apung-apungan henteu stabil, politik pon kitu deui. Leuheung lamun teu ngayakeun tinakan anu anarki. Da eta mah geuningan Gusti pangwangunan teh diraruksak. Ngalanggar palaturan, ngalanggar hukum, ngalanggar etika. Nyatina naon ari demo mah nyalurkeun aspirasi ngan eta anu temahna kaituna anu ngayakeun pangruksakan ieu teh sasat ngarugikeun sabab pangeran oge teu resepeun ka jelema-jelema anu yen karuksakan di luhur bumi. Bari jeung dina agamana teh para rinu teh hatena teh ku agama. Duka karek maca wungkul mah panginten. Agama dipake kedok Gusti. Atuh ngeunaheun pihak katilu manyata provokator anu ngadukeunana sasat manehna teh berhasil. Ngan sabalikna ieu nu diadukeunana. Tumah ya. Dina orasina anu demo teh supados salira rengser ka Prabon malihan kamari mah diadu sareng anu pro ka salira nu kontra ka salira untung teu ribut oge
Taetama panginten parantos sadar rumah saun yen ieu teh nagara urang keur urang hak urang wajib dimulai ku urang. Tah kitu Gusti ieu teh beuki dieu beuki harengheng kaayaan negara. Daku kituna bade nyangakeun kasalira tadi parantos disangemkeun weduk aya di Ratu Gagah aya di Menak. Mangga kedah kumaha jalan kaluarna supados caina herang laukna beunang sayum serana kaulah. Ari kula teh dina waktu ayeuna keur ngutus si Indrajit anak kaula nyaeta ka panglebur gangsa. Ngageuingkeun si Kumakarna anu keur hees. Sabab si eta saurang kabeukina hees kawas anu eueuh tanggung jawabna ka nagara tah si kurang ajar. Laras. Jadi tuang putra teh nuju angkat ka panglebur gangsa ka wewengkon panglebur gangsa ngagugahkeun tuang rai nyaeta Gusti Arya Kumakarna. Bener. Leres. Raden Indrajit anu langsung si Indrajit anu init. Leres. Mudah-mudahan we atuh tiasa sumping ayeuna supados aya batur pakumaha. Sareng tuang rai nyata Gusti Arya Kumakarna. Iya. Sakitu ieu. Ngan kula dek amanat kaki juru talungtik supaya pangneangankeun dukun aing. Supaya sinta daekeun ka kaula kudu kumaha carana? Alah. Nah, aneh ai namanya dukun-dukun teh teu mararati deui. Nya. Gararaga sadayana dukun-dukun teh kulan. Dukun lintuh penyakit matu. Nya. Matak naon eta paehan. Eta oge dina waktu ayeuna teh seueur dukun santet nu dipaehan eta teh fitnah padahal mah. Nya eta sok teuing kumaha kiwari beuki harengheng dina sagala rupa pasualan. Beuki loba dedengean. Nya lir pendra. Barang nuju remagan sapraptanepun Raden Indrajit anu diutus ku Ramana nyata Prabu Rahwana. Sampun dumugi dateng ngarsa anu diudag-udag ku Arya Kumakarna margi teu sopan dina ngagugahkeunana. Sorakeun halia. Putra mahkota Subing. Putra Indrajit. Pagulingan rana pagulingan rana Tanera sangat manewu pagulingan rana Tanera ingkang sampun prapta Dendera sampun prapta Indrajit kaulah Gening Mas Putra parantos sumping ieu
langkung ti payun ngahaturkeun sebab baktus konyo panjenengan Ramadewa Yen Rajit non. Kalihna ti eta sewu janten penolak sapunderus duka. Naon? Nguningakeun paman Arya ngamuk manoy. Ngamuk ti malam. Sabab wireh dilugai kene nuju kulem rumaos putra Indrajit tidak kitu kieu ke hese digugakeunana. Dugi kangulem seniman seniwati dog reog calung sareng sajabina ditakolan kaleng digonyereng-gonyereng sagala rupi ditakolan tetiasa gugah Kangjeng Rama Arya masak itu masak ieu sesengitan pasakan ternyata dipengkolkeun ngange kipas angin karena pangambungna lapur tetiasa gugah nya kapaksa we putra teh ngagugahkeun ku jalan kasar nyata didudut bulu bitisna ku putra nyaring di malam nanging barang lugai teh nya kitu ngamuk putra bade ditandasa je ayeuna teh diudag-udag nyumput maneh sayang serang wayana sabab si eta hudang hees pasti lapar di malam wayana sandiakeun opor gajah opor domba opor sapi lodeh kalkum wayana masak buru-buru sandiakeun kumbakarna pake sapraptane pun Arya kumbakarna hurung hahareho lebet ka karaton Sampurasun ya rampes kumbakarna sebab baktus koyuk panjenengan Raka Prabu Toba kumbakarna gaulan pujas tuti sampean aku terimai bagia sate kamu pembagi Kakang Prabu ditampi dening tangan lorok kiwa tengen simpun pulungi hati pun dihing mastaka iya syukur bagja kumbayangan Kang Rai parantos dugi ka karaton yi anu diajeng-ajeng pisan ku sumping Rai dina waktu ayeuna hari si Indrajit mana ayeuna? Si Indrajit. Ai kitu naon? Ya. Ai kitu naon? Sampelak ta bebenyi teh. Sampelak? Iya. Nah aku mah ye. Teu sopan ngageingkeunana tingali bulu betis aya meureun aya 14 mah didudut. Rada campelak dah kawas anu teu diwarah we si kasebelan bangsat campelak sia kawas lain kakolot ku aing di tenggelan bangsat kamu plase ipa-ipa api-api naon
Tong soki itu kakak sakali-kali mau orang pepeh gara cukang irung neta bebenyi teken wakang orang tenggelan lah api-api datan nera tangan deman ewu pakulingan rana ewu pakulingan rana sami-sami saurna
anu taya papadana kusumpingna iraina yaeta Arya Kumbakarna papayung wewengkon panglebur gangsa bari huru kakareko budak Raden Indrajit Ngandika ya mana ayeuna tuang putra Indrajit kurang pek-pek rata mangkluk teh sabar Kumbakarna sabar kun ku akan kurang tenggelanana memang si Indrajit dititah ku akan wayahna cing kabawa Kumbakarna kahareupeun akang gitu bareng sieun ku akang teh nya tapi carana lain gitu luar tina ramah tamah sopan santun luar tina etika tamang geluk teh teu payus di anak ratu teu wajar di anak raja teu ginding anak pamimpin kalakuan mode kitu patut kawas lain jelema ngarti kawas lain anak raja kawas lain pelajar wae disakolakeun nepi ka mahasiswa nepi ka boga gelar paribasana tapi kalakuan teu beda ti euwah-euwah teu nyakola kakolot geus kitu tah siwolek ya hampuraeun memang dina zaman kiwari mah loba jelema hampuraeun ngan pikir di lebah dieu aya jelema nu hampuraeun jelema kumaha nu gelo nu matak zaman edan gimana loba kedok loba barongsai loba leak padahal di jero nama babi wungkul acereg wungkul naon cirina acereg wungkul geningan loba silih segak loba ganggarongan loba ganggarangan loba satok hese neangan manusana tubah ulah meka-mekanyi eta sabenerna ayeuna mah tujukeun ka akang amek mai sabab ieu teh sagara papasualan akang anu nitahna si Indrajit aya naon atur ka Prabu tubah ya tabongana atuh maneh teh sare wae Kumbakarna karaton kabelah ditu basa si anu man ngaduruk teh sandi omean keur peringatan akang kapan si Gunawan Wibiksana teh basa diudag gurayi basa ku akang di Baledog ku Bokor teh manehna terek ulun kumaula kasih Batara Rama adi urang anu bungsu lajeng si koreng si mana koreng geningan musuh urang teh anu yakin mah dulur urang ya eta si Gunawan Wibiksana
sabab manehna geus ngahijikeun diri ka urang nagara kiskena ka si Batara Rama urang Ayodya kabeh rasiah-rasiah nagara alengkah teh pasti geus dibejakeun ulu nah harai teu apa kapan si Batara Rama teh dibantu ku balad monyet nyaeta si Sugriwa teh asa balad-balad mentas ka ieu nagara alangkah duirnya nyaeta ngawangun hiji tamakan anu kasebut tamakan si Banalayu tamakan ti Gunung Maliawan belah ditu tepung eta tamakan teh nyaeta ka Gunung Suela ayeuna musuh teh geus masangrahan di Gunung Suela dina suku Gunung geus marakbab walau dia balad tamtama ketek di lemur belah ditugas ngararungsi sabab pepelakanana dirajah monyet ngagalaksa monyet hejo monyet berem monyet bodas monyet paul monyet koneng perang ieu teh nagara teh diserang kumakarna geus sababaraha urang anu korban anak akang geus loba nu korban dulur maneh si Sarpakina karingarana Sarpakina kasampun ngemasing pati bener Nyai Syahadi kolot kurang anu ngan hiji-hijina Paman Prahasta maut Allah kubah batur pakungaha akang teh jaba wala dia balad tamtama digarotongan tiwala tipang perangan seueur anu masing pati tu makaning perlaya keung akang teh kumakarna tah eta alasanana Purwakang Rai diaturanan linggih teh kumaha nagara aya nu nyerang minta pandangan tiru jadi dulur kumaha jalan kaluarna ieu kaayaan nagara anu model kieu kumbakarna rayi ujar meneng-meneng Gusti Petengah Tinira Petengah Tinira lawan ujar meneng-meneng Gusti Petengah Tinira karena sakedapan botna wangsul ngahulang ngaraga menenglok mangkadu bingung nu teu mangitung-tung susah manah nu taya sudahna ieu Arya Kumakarna nyaeta
atas kaingkang rai anu kakasih Dewi Sarpakinaka sampun ngemasing pati tumakaning perlaya oke pati prahasta sami perlaya di Medan dan dalang Giri Lusi lan Paingan Dupi kiri deh nasun. Giri Hartina Gunung Dupi lusi su. Lusi cacing Paingan. Paingannya tati sangka sarbuk samerang nyamuk Olo gitu cenah. Paingan cacing barijil halodo katinggang hujan Ari paingan. Paingan aing tengenah cicing Nah. da bujur aing karamian Paingan teh. dalam ada hargi Pengen sedek cici. anu leres eta teh iya ari rai jodoh teuing nyai adi akang nu tepangi heula jeung akang paman prahasta nah asa kabina-bina teuing Raka Prabu tulungan umakarna wayahna eta pangmawakeun sirahna si Batara Rama jeung si Laksmana si Gunawan Wibiksana pangmawakeun huluna ka dieu Akang Sukabungah nu taya papadana lamun eta sirah geus ka bawah tadi ka kuping kurai nyuhunkeun kange jalan kaluarna ya ka kuping tadi nyuhunkeun pandangan bener paralun maklum kasuhun weninggalih nu dipamri hapunten anu diteda ti luhur sausap rambut dihanap sausap dampal sanes bade istilahna nok mapatahan kahayam nitah ngojaya kameri nanging ieu mah gabungan disuhunkeun pandangan tirai teu leupas tina rasa kaduluran ngaran-ngaran ayeuna dulur jeung baraya jauh silih tepungan anggang silih teang gering silih ubaran salah saling benerkeun poekeun saling caangan mun maot saling rasanan eta kawajiban ayeuna mah urang lepaskeun nes Arya Kumbakarna jeung Raja Dasamuka urang pribadi we ngadongeng urang teh geus sami-sami dewasa geus cueut ka hareup geus papada kolot tah di dieu teh urang cing sami-sami dewasa teh antara wujud jeung rohanina atawa lahir jeung batina cing sami dewasana hartina teh kudu balan yen urang sarerea teh sanajan sakumaha gagah oge aya nu langkung gagah saluhur-luhurna oge jalma anu girup moal burung amruk kulakuna sagagah-gagahna ge jalma nu murka moal burung cilaka ku ahlakna sasakti-saktina jelema anu sulit pikir ari cilaka mah salah mah nya eta bakal kacing cirihi ku dengkina ya suketo oge ecek beja nya eta sanajan sagede siki sasawit kasalahan mah ulah diicip-icip Kada tanah. Kayete upami ningal kana sawatawi sajarah
ninga kana yuridis kasang tukang na ieu kajadian teh anu jadi provokatorna mah teu aya lian lintang ti hapunten lintang ti salira Kakang Prabu. Provokator nama salira itu. Bibit nama salira. Anu jadi nyen bibit rurujit inung rurusuh teh saha mimitina. Biang kaladina teh saha. Saha ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang di baledog tang tu kaliwat mun di Ciduhan tang tu lamokot bongan tadi disuhunkeun kangge jalan kaluarna pikeun kasalamatan negara dupi Dewi Sinta parantos dipasihkeun teu acan nyeta acan pangna kieu ge tah eta kunci nama hiji Eta kunci nama rahasia nama didinya gitu. Kunci nama di apa, Mbak? di mana ayeuna Dewi Sinta anger di Arga Soka di Patamanan tuh nah atuh kudi kekeuweuk wae ari akang da konsina mangan eta hiji-hijina Dewi Sinta sangakeun deui Candi kumaha Sinta acan tuh mengpeng acan Candi Goromel. oh Candi Goromel acan tuh komo kitu geningan eta kang ningang kanuwani maka Batara Rama nepi ka Jerang kena batuna akang teh mangga jadi kuayana korban sajumlah waladia balad tamtaman negara oge kasepuhan Paman Prahasta Si Nyai Sarpakinaka oge sajumlah para senopati sajumlah para narpati sajumlah waladia balad sareng sajabina teu aya lian ieu teh lintang ti kalepatan akang nyalira nyaeta nyokot awewe nu boga salaki sok kurang sangakeun konsina madangan eta hiji-hijina kita menghadap kepada Batara Rama mohon maaf mohon maklum mohon pengampunan nyaeta ka Batara Rama bari nyangakeun Dewi Sinta menta dihampura sabab hade lamun jelema menta dihampura leuwih hade lamun jelema ngahampura urang teh geus kasohor ka mana-mana nyekel agama nyekel pamadegan anu pangalusna tapi kalakuan urang ayeuna kieu atuh bororaah kabitaeun batur teh ku pamadegan urang ari kieu mah keur mah wujud diu awak terah buta diri terahing reseksi kalakuan teu beda ti euwah ieu pamadegan teh sarua jeung dipake kedok Pantesan pada beuki ngajauhan batur teh. Da kalah beuki ngajauhan batur teh lain kabita ku pamadegan urang sedengkeun urangna sorangan geus loba parasea ayeuna di dieu Iya. Loba hokham. mangga emu cenah akang ayeuna bilih akang isin sok kumbakarna dek ngorondang Sumolono. dek sumolono dongkap
Sikap ka Batara Rama nyangakeun Dewi Sinta rek menta malum ka Batara Rama. Saon sababna sabab yakin Batara Rama ari Batara teh nyaeta tugas mahatunggal pikeun ngarengsekeun pacogregan anu pinuh wijaksana adil plamarta abeg sadu santa